ahabuka ijalalan wa man bika kudratun alayya walakin milu aini habibuka asika ulaka anjeun ka patri najaraati ngagungkeun kulaka anjeun asliti nasanubari ngan teu bisa kula jujur lewat kata nu ditutur sabab ieu waksa kujur bingahna henteu kaukur kur bisa malingkeun hate sadar diri jeung malire abdi masa ukur istri nu henteu gaduh pangarti tapi deras ngahujanan cisoca ngareclakan rasa hayang berhubungan tebiti na kanyataan ngaliputan hate kula minuhan daya pikiran mun anjeun apal cintana moal bisa ngabalesna saat cinta menghadiri melukis indah di hati anjeun selalu ku nanti anjeun selalu ku sukai awal tina perkenalan tos karaos perbentenan anjeun beda jeung nulian anjeun mah narik perasaan indah jika dilukiskan pertemuan mengesankan sakit jika dilupakan terlalu indah dikenang rasangan saukurna dada tewasa nembong kenana sabab diri marumasa taya arti kerdirina lain diri henteu mampu megatkeun ieu belenggu tapi apalah dayaku anjeunna pun teu ngadangu kacatur sosok idaman loba moja ngadeukeutan beuki lila ye perasaan karasana ngarootan dipikir asa teu mungkin abdi anu sangat ingin sedang anjeun sangat dingin lir alif lam jeung tanwin maksud ati meluk gunung teu daya tangan teu asa kahayang jadi merenung anjeunna lila pekana tisaprak waktos ayeuna abdi liren ngarepkeuna cinta anu dipendemna karasana ge percuma ngan anggeurna jero dada mung aya nami anjeunna atuh sugan kulilana anjeun bisa ngarasana du Gusti nu Maha Asih paparin abdi kekasih nu ku abdi dipiasi sareng anjeunna ge asih.